Carita tak numantak aya organisasi NU eksis di negara emang kumaha gitu aya perjanjian Kiai Hasyim Asy'ari baheula jeung Bung Karno tentang mempersatukan bangsa jeung umat ulah dikira didirikan NU pada tahun 26 teh aya perjanjian untuk mempersatukan bangsa negara ngan Miftahul Jannah la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kudu ngucap ingsun lawid da'alangan aku yasi wong daf'a zakat ninggalhaken zakat ilal bughati maring bughot sudaka maka den benerkeun yasi wong biyamini kalawan den sumpah yasi wong au jizyatin atau ngalahaken upati fala sudqa ala sahihi mungguh kaul sahih wa kadzalan iku kaya ikilah iki jizyat kharajun fil asahi utawi kharaj upahan ing dalam mungguh kawalas wa yusadaqalan dan benarkeun yasi wa bihadin ing dalam had ila yasbut bi bayinatin angin tetep pihad kalawan sumpah bi bayinatin kalawan bayinat wala zaralan laradapak iku mawujud lau kadua hadfil badan ing dalam badan wallahu alam betawi Allah iku kang maha uninga tawi Allah iku kang maha uninga. Urang masih keneh nyaritakeun tentang bugot terakhir ieu caritaan tentang bugot pemberontak di hiji negara kulantaran negara teu ngalaksanakeun sakumaha aturan-aturan negara anu bentukna syariah negara khalifah maka aturan-aturan Al-Qur'anul Karim di mana aya anu maling potong leungeunna aya anu mabok had 80 rangkatan piceun kaleuweung aya nu zina nu muhson ranjam datang ka pae mun di dieu di Indonesia dilaksanakeun atawa setengahna bisa diparaehan kabeh Zararinah geus lain lalagaan di Indonesia. Teu salat panggil adili asar teu salat kene magrib teu salat kene isya paehan. Loba kudu dipaehan. Asana camat 70% parae. Bupati gitu kene. Wah, rakyat komo. Masya Allah, karim.
Di Indonesia mana mun urang nyaritakeun tentang syariat di negara atuh teh jalan. Lantaran di Indonesia mah negara urang, negara Republik Indonesia lain negara syariat, negara demokrasi Pancasila. Lamun urang bertanya-tanya kunaon si di Indonesia teu make Al-Qur'an, teu make syariat, tanyakeun ka leluhur urang. Urang dijajah ku Belanda 350 tahun. Dijajah urang ku Inggris. Kemudian ku Jepang, diurang negara jajahan lila lamun berabad-abad negara urang dijajah lain teh diperjuangkeun ti baheula diperjuangkeun. Tetapi alhamdulillahirabbil alamin pada tahun 45 negara urang dimerdekakeun. Jadi kuari geus merdeka negara urang teh alhamdulillahirabbil di bawah bendera sangsaka merah putih anu jadi peloporna ialah Bung Karno. Hebat Bung Karno. Eta teh lain sakadar sakitu memeh mengibarkan bendera sangsaka merah putih teh Bung Karno teh disiksa. Bung Karno teh disel lain Bung Karno bae. Berikut jelema-jelema nu memperjuangkeun Republik Indonesia. Geus puguh kolot-kolot urang manu diseret. Anu dihukum picis. Teh nyahoun budak kuari hukum picis. Hukum picis mah disuat, teh dipaehan, terus diboledehan. Dicoel make peso gitu-gitu make jeruk nipis ya itu aku picis garara baheula teh samaru kumaha Masya Allah memperjuangkeun negara teh datang ka kos kitu kudu dibuka kembali diungkap kembali sejarah Republik Indonesia terutama ku DPR ulangan nyomotan hasilna doang ulangan saukul comot am deuleu leluhur urang atuh baheula memperjuangkeun negara bangsa jeung agama nyawa taruhanana musyawarah Bung Karno jeung para pejuang-pejuang sangkan negara ieu merdeka kulantaran di jerona aya Kristen negara urang teh bahkan lain sakadar Kristen di urang teh aya agama anu sama rasa sama rasa ta eta teh agama di urang teh aya baheula geus puguh encek mah di urang ambalaya tah ieu dipikir ku Bung Karno supaya menyatu di Sabang sampai Merauke teh kumaha carana musyawarah mulai Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat geus nyana mawarauh jeung para kiai, para penggede lain jeung manusia bae jeung jin ge wow jeung jin wow urang mah kapangijeng jin lumpat urang mah kapangijeng jin ka kara kapangijeng kunti anak bae urang mah merengken sapira kunti anak lamun aya kunti anak nyeung sarikeun urang ka dieu sia
cek kuntilanak mau apa gua peluk lu. Atuh kudu kitu karang kuntilanak ih gak mau dong ya gitu. Layan bangsa cenah. Atuh rasieun ku kuntilanak we ngene kumaha maju na Bung Karno mah cicing di hutan cicing di gunung tapa heula Masya Allah dipikirlah ku Bung Karno untuk menyatukan bangsa negara maka dipilihlah ialah negara Republik Indonesia ieu dengan demokrasi eta hasil musyawarah jeung para kiai. Ikir cerita sejarah lumpat ka mamana ge jakitu kajen kuku mage sejarah bangsa jeung negara urang mah lain teh diperjuangkeun Islam teh baheula tapi lamun urang memperjuangkeun Islam doang di Indonesia apan kafir teh ambalayah di urang teh Kristen loba Buddha loba Konghucu ambalayah nu matak diperjuangkeun terus teh teu merdeka tapi Bung Karno mempersatukan bangsa jeung negara jeung agama ieu melalui demokrasi aya perjanjian secara rahasia jeung Inggris aya perjanjian secara rahasia jeung Belanda aya perjanjian secara rahasia jeung Jepang eta mah teu meunang dikemukakeun eta mah perjanjian rahasia eta mah kecuali engke lamun geus mendesakar dibejakeun ieu mah supaya nyaho bae kos kumaha cenah perjanjian ngaranna ngabejakeun teu wali asal nyaho bae bahwa di Indonesia teh perjanjian jeung Belanda di Belanda teh geus tertulis ketika perjanjian tersebut teh ieu dirumpak deui ku Indonesia nyerang deui ketika perjanjian tersebut jeung Inggris ieu dirumpak Inggris bakal nyerang deui ketika perjanjian jeung Jepang eta ieu perjanjian naon moal dibejakeun teh ngaranna lain rahasia tuh sia mah bloon ieu mah ngabejakeun supaya jauh urang teh kuduna paham tentang berbangsa bernegara beragama di negeri pertiwi Indonesia siha sakadar sakit Masya Allah sigade aya perjanjian khusus mentek didelekeun moal merdeka saat eta lamun perjanjian aya perjanjian nu tertulis di sejarah aya nu perjanjian tertulis bisa dibaca ku bangsa aya perjanjian nu teu meunang dibaca hanya orang-orang tertentu bisa gitu amat gitulah negara orang jeung negara batur ge kitu bae sebab moal pati-pati Belanda ngajajah ka urang lamun di negara urang eueuh potensi garong ge garong deuk naon ngagarong jalma miskin moal aya nu mantak digarong di ditu aya garongeun nu mantak eta dibegal aya janga begalna kitu manyana mas teu boga duit teu gablek cincin ge teu make baju udut baju ge jore jasa cak copet deuk naon nu dicopet ieu mah amankeun nu kos kitu mah geus liwatkeun negara nu madak dijajah ku Belanda aya nu dipake kahayang ku Belanda cek Bung Karno sarua jeung lamun aya hiji keluarga nu nomor kahiji dibere kadua dibere katilu dibere kaopat teh dibere ieu nu bakal berontak engke dina di keluarga di tengah-tengah kampung aya anu usahana maju mobilna boga dan lain sebagainya tapi orang sekitar eta teu pernah ngasaan deleukeun kenya nanyeun komplotan ka batur engke bakalna diserang batur nu nyerang nyana anu jadi cocolokna kajen kumaha ge kitu sebab ieulah potensi garong ka dieu tah nagara ge kitu bae mentek Irak diserang teh aya nu dipake kahayang ku Amerika Yaman diserang aya nu dipake kahayang ku Amerika sanajan ku ari kadeleuna Saudi Arabia di tukang nama tetep bae Amerika bae
mantak Turki diserang aya nu dipakai kahayang ku Amerika. Nah Bung Karno baheula kahayang Belanda Inggris potensi-potensi nu aya di Indonesia nyelundup ka ditu supaya merdeka. Jagona Bung Karno musyawarah. Unik na ya Bung Karno. Ketika Bung Karno aya di Belanda, di Indonesia aya. Eta nu hesena. Urang lamun bisa kos kitu nyandung bae urang mah terus. Supaya ulah kajawan kuno kolot udah mah kos kitu bae pan. Bisa kos kitu teh pake nyandung urang mah. Ye, aya nu ngabejaan neng. Ulah ngeunah-ngeunah kurang ka haji nyandung deui kala di Belaraja. Iraha. Ji, moal poe aya di dieu. Ieu mah lain lalagaan, kula nyaho di ditu nyandung data yang teu percaya. Unggal poe jang ngeukepan kula bae. Aya bae pake nyandung, orang bener di itu nyandung. Tuh, mantap mau libere ilmu kos gitu ku Allah. Mal ini kalau mal mere kos gitu mah jeung perjuangan eta doang lah, sawah mencong. Teu beres. Ieu keur carita nu mantak aya organisasi NU eksis di negara emang kumaha gitu. Aya perjanjian Kiai Hasyim Asy'ari baheula jeung Bung Karno tentang mempersatukan bangsa jeung umat. Ulah dikira didirikan NU pada tahun 26 teh aya perjanjian untuk mempersatukan bangsa negara. Ngan nyana dibentuk satu organisasi sosial keagamaan NU Nahdlatul Ulama. Moal dicaritakeun terlalu dalam NU ngan ulah kaget lamun NU banserna huru-hara Indonesia banser kita ngajagaan masjid teu kaget. Satu ketika orang huru-hara jeung Kristen banser titah banser tita ngajagaan kuil, tita ngajagaan kitu gereja dan rumah-rumah ibadah nulen. Ulah kaget. Etalah NU. Geus paham tak encan nu arasup NU sehingga NU seperti kitu corakna. Tuh, siapa mah? Geus nongol ti heula bodoh. Ulah kaget lamun NU teh dijadikan garda ku presiden, lain Jokowi bae mun ngajadikeun bahwa NU akan dijadikan garda di negara Indonesia. Ti jalan zaman sama Jokowi. Itu tiba heula ge emang kos kitu sebab aya bergaining NU jeung negara Republik Indonesia. NU jeung partai-partai. Nu mandak sulusup ka NU teh nyaho kahitut bau. Makanya hongke kaget. Secara lahiriah NU seperti mutlak organisasi sosial keagamaan, tetapi praktekna kok lain. Ieu nu kudu dikaji ku otak bangsa Indonesia. Ki Hasyim Asy'ari lain jelema leutik, Kiai Wahab lain jelema leutik. Eta teh meunang restu ti Kiai Khalil Bangkalan, seorang waliun min auliya illah. Jadilah NU datang ka kuari eksis, tinggal nu nyekel NU na mampu tah henteu bener je tah henteu sakitu. Kepemimpinan dia ko NU kieu, kepemimpinan dia ko NU kieu. Nah, kuari lamun urang neuleuh perkembangan NU. Memilih ketua ge manis silih jotos. Tetis berarti teu bener teu nyaho kana aslina NU. Kula nu diuk bae di imah ge nyaho. Nu mantak Gus Dur datang ka desa babaraha kali, ngobrol secara umum kitu, secara khusus aya jeung kula nyaritakeun tentang NU, nyaritakeun tentang bangsa. Ieu lain lalagaan di Indonesia mah. Ketika urang dek ngayakeun nanaon, ingat leluhur urang diseret, dibunuh, dihukum picis dan lain sebagainya untuk memerdekakan bangsa, untuk memerdekakan negara Republik Indonesia. Dipilihlah ieu negara teh negara demokrasi teh sembarangan, menyatu dari Sabang sampai Merauke teh lain lalagan, satu suara merdeka.
Kristen merdeka, Buddha merdeka, Islam geus puguh mayoritas merdeka. Mantap, ayalah ketentuan-ketentuan jadi kepala negara teu meunang ku kafir sebab mayoritas Islam. Dipilter naon bae nu bakal terjadi agama ku mui jelema ngan sakadar pemutusan unggul disodorkeun sodoran ti NU rujukan NU Bahsul Masail Minhaj Tuhfah Raudhah Ahli Sunnah wal Jamaah eksis negara Indonesia kok kuari berani sih mengatakan tolak tilu jadi hiji ti mana panyokotanana. Kok berani sih anak angkat bisa ngawaris di mana panyokotanana? Berarti acak-acakan negara Indonesia. NU nate eksis apa muina anu menyangkal? Iyalah jadi pertanyaan seperti etala struktur negara orang secara global. Tenang orang hirup di Indonesia teh kudu maca kitab asal maca clipping NU geus sarua sebab panyokotanana ieu ti Minhaj Tuhfah Raudhah Nihayah ti dinya meunang nyokotna. Dibejakeun rujukan NU itu adalah 4 kitab Nihayah, Tuhfah, Raudhah, Minhaj cak itu. Geus teu sanksi deui ketika aya keputusan-keputusan NU clipping tahun sekian muktamar di anu iyalah Bahsul Masail geus ararangeus tentang donor mata, donor kitu jantung, tentang tulang dan lain sebagainya geus dibahas ku NU teh jalan ka dieu mah ka Banten. Naon sebabna di Banten mah lain nyaritakeun Bahsul Masail. Naon nyaritakeun naon atuh? Lain nyaritakeun Bahsul Masail. Nyaritakeun naon atuh ke? Lain nyaritakeun Bahsul Masail. Naon atuh? Ieu tah. Sia teh nyaho teh nu teh lu teh nyaho. Rugi sia. Mantak ulah peureum bae ngajina. Tah apal bae teh nyaho teh sia. Satu sisi orang mengakui bahwa NU adalah organisasi orang sebagai kultur NU. Tetapi di sisi lain neuleuh perjalanan NU sakumaha lain Islam. Ayalah sogok menyogok, ayalah minta meminta, ayalah di luar ketentuan NU. Iya. Numantak lain NU na NU geus eksis menang ngadirikeun Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Lain lalagaan NU nyekal NU na nu kudu bener-bener kultur ahli sunnah wal jamaah sekedar supaya nyaho bae. Numantak kula ditawaran teu milu naon lantaran sakitu bae geus. Cenah ki uji mah teu daek berjuang. Sia nu berjuang ku aing disesuaikeun beungeut sia ku aing sia. Perjuangkeun ku sia, emang sia berjuang. Awas sia, ngomong deui di hareupeun aing sia ye. Awas ye. Awas. Naon ieu? Ieu keur carita kan. Urang alhamdulillah secara kultur mah ahli sunnah wal jamaah teh ambalayah keneh. Nu usoli loba, nu kunut loba, malah usolina teh cukup sekali. Loba was-was ngaranna. Abalayah lah. Masyaallah, dak dicekal ku ketua anu kulturna teu mutlak ahli sunnah wal jamaah kos kieu edu. Kok bisa gitu kieu lah. Aja urang tipe-tipe NU mah nyaho ti baheula. Kiai NU manu baheula make udeng sorban gede ulah nyaritakeun bisa ngaji deui henteu pokona kos kitu baheula. Itu mana NU ku ari nu make udeng jauh. Agil sirot jatilok make udeng. Jatilok ku ari sok geura. Ku ari Ki Maruf Amin wae. Jateu make udeng. Ji atuh deuleu tokoh-tokoh NU mun urang deuleu dina naon? Dina almanak besar jasa urang ayam mahabah kakarak neuleuh doang ge Kiai Hasyim Asy'ari masyaallah make udeng na kadeuleuh ku urang dideuleuh ku aing Kiai Wahab make udeng na kadeuleuh nu kuari bisa ge henteu wa teh kayak udeng teh emang kumaha gitu
cek anu kayak aing isuk make udang-udang katuh nyahoan sama udang-udang PKS tah pokok situ lain deui ya ngaji ke mana sih ngaji ikir nyaritakeun bugot di negara urang negara demokrasi aya aturan-aturanana bahwa kekuatan diserahkan terhadap rakyat sebab kepala negara benang memilih rakyat bahkan kebablasan milihna nu buta ge milih bae nu torek ge milih bae nu gering ge milih bae teu nyaho bakal kumaha kahareupna padahal nu milih mah nu boga wawasan nu boga pemikiran jernih kaharep untuk maju bangsa negara jeung agama kaharep kumaha ieu mah teu bahkan nu unikna di Golkar mah lain nu gering-gering acan dicolokan ku lurah di desa bertanggung jawab di hadapan Allah engke tak kepala desa sia dikerebekeun di neraka sia ye mang aing teu nyaho lah cenah kieu udah sok ngomong gitu emang deu kitu bae supaya nyarahoun rakyat di zaman Golkar teh kos kitu tah di bating ayo saya batingan gitu sakumaha naon pada ieu man nyaritakeun bahwa bobrok amat atuh moral bangsa Indonesia menang digusur-gusur ditembak digantung bapak moyang urang untuk memerdekakan bangsa negara jeung agama kok memaksakan amat sih seorang lurah hanya untuk boga kenong doang di dieu sampaikan gati tojosan kos gitu samarukna eta teh teu disaksian ku malaikat raqib atid samarukna teu bakal dipeta pertanggungjawaban di hadapan Allah untuk kelanjutan negara teh ieu teh lain lalagaan penegara mah bebeneran lain mimpikan negara mah sia nu mantak deleukeun mantan lurah nu ecreg kadeuleu ku mata urang hampir kabeh hampir aya hiji dua mah mantan camat deuleu mantan camat deuleu ku mata urang pan jelema eta gasarwa kalakuanana lain jelema nu mantan bupati deuleu mantan ulah gandeng-gandeng atuh komo beuki kaluhur maka ditu jehe kunaon akhlakna teh ieu nu mantak urang ngomong kitu urang bangsa Indonesia urang mencintai negara urang memperjuangkan negara jeung bangsa jeung agama di sisi lain aya anu ngarusak karena kelangsungan negara nah ieu nu kudu ku urang diperhitungkeun sing harade nu keur caricing di dewan awas ingat ka leluhur urang ulah main comot am fungsikeun ka mana mistina urang ulah kena keur jadi bupati jadi gubernur komo jadi presiden sakahayangna ingat leluhur urang nang para kiai teh musyawarah lain lalagaan eta teh namandak aya naon bae di Indonesia urang inget ka luhur ieu nagara can kebal karek setengah abad ieu nagara teh tapi geus acak-acakan geus kieu nah ketika pemerintah tengah jalankeun aturan-aturan nu geus dibuat di sebuah negara kemudian aya jelema anu keheul jeung boga kekuatan nyieun lah kelompok untuk menegur pemerintah tersebut kelompok diperkuat kuat ngaranna bugot khususnya di negara Islam umumna di negara demokrasi ge sarua bae sebab aya aturan-aturanan ketika keluar ti aturan bugot mulai nah ayalah di negara aya bugot satu kelompok untuk menasehati negara lamun kamari negara dinasehatan ku bugot kemudian kembali selesai urusan anak tetapi lamun negara memaksakan diri ieu gebogaan kekuatan pecah di dalam negara ribut antara kitu naon kitu ngaran bugot jeung negara
urang lamun ningali ku hari di Mesir geus terapi kulantaran naon lantaran presidena anu dipaksakeun buatan Amerika masyarakat embung presiden buatan Amerika hayang presiden buatan negarana sorangan asal terjadi gempur ricuh deui nyieun deui rakyat trek Amerika teh satuju ganti ribut salilana di urang hampir kos kitu ngan bangsa Indonesia mah piawai nu kudu nama kuari ge digulingkeun tetapi henteu antepkeun sadaek nanyana lah daharna ge moal gembul ija kuru gitu kan artinya tenang-tenang bae ieu piawai bangsa Indonesia keun moal kebel ieu gitu kan di negara batur geus acak-acakan di negara sebab naon dolar can karuhan datang ka iraha aju perekonomian ieu teh can boga rencana untuk perbaikan politik acak-acakan mun kudu dibejakeun mah ieu mun kudu dibejakeun di kabupaten teh naon nu kudu digawean ieu teh teu puguh ngan teu ngaromong bae isin sebab nang milih nyana je ulah sia ini sebenarnya nyana jadi lagi bingung nah iya kumaha gitu teh jelas tanyakeun ka bakal PNS emang sanajan aing di imah bae ge nyaho. Jeh, parangsana tuh. Tapi kunaon bangsa Indonesia mah bangsa anu akhlakul karimah, antepkeun bae lana. Tuh masyaallah Gus Dur sarua teh jelas ieu teh cek di PNS teh jelas ieu teh cek di kecamatan naon nu kudu digawean padahal keur direncanakeun jeung rencana nu sakitu luar biasa ngan nu kepanasan Amerika gulingkan Gus Dur Amerika lah melalui seseorang nah hari ieu mah atuh tenang-tenang bae Amerika ge keur didelegeun bae rakyat atuh tenang-tenang bae deui kajen kumaha lalakonna tinggal nu usaha bae nu boga pabrik bararingung ai urang mah teu bingung tuh pabrik teu boga sawah teu boga atuh deuk kabingungan naon urang mah tuh sakitu batak mendingan keneh nu susah teu bingung nu sugih mah bari bingung bari bingung cenah bakal kumaha ieu perusahaan urang Cina-Cina ge geus boga gulung tikar ambalaya loba nu geus dirumahkan anu dirampingkeun tina 8.000 jadi 3.000 karyawan teh berarti kan geus lain lalagaan parahna nu tina 8.000 anu 2.000 karyawan teh aya tinggal 1.000 aya nu dilambatkeun udah enggak usah masuk luh lah katanya teh geus ambalaya berarti kan teh jelas perekonomianna nah ieu bugot keur carita bugot aya di sebuah negara padahal di negara urang ge ieu teh aya 3 dimensi negara zahir kos kieu aya negara batin negara wali aya negara di dalam negara aya di urang ge moal langsung atuh eta urusan narkoba mun negaraan moal langsung atuh eta urusan sindikat lamun negaraan jadi di jero negara nyeun negara ulah kaget kos kitulah diunggal negara termasuk di Indonesia lamun urang nyebutkan tidak boleh membuat negara di dalam negara orang nu ngomong kitu nu nyeuna antepkeun geus mah kos kitu mah nu penting urang aman-aman bae lah nah ieu mah bugot secara zahir lain negara nu eta mah neangan pengaman jadinya secara zahir make bintang 7 secara batin teh bintang eta lah digunakan untuk menjadi eta mainnya na di jero negara kos kitulah mal-mal angges-angges di dieu mah di urang pergelean perganjaan pernarkobaan emang bakal angges moal bahkan makin menjadi-jadi sebab naon aya negarana di jero ge mantak urang mah maning nasehatan anak urang we jeng sing ade jeng ulah sia mun deuk mabok sakalian paeh bae ceng ya tak kolot pohara jasa da ieu lah negara urang asalnya bae supaya urang hati-hati urang teh bangsa Indonesia cicing di Indonesia lahir di Indonesia bahkan nu paling ditakuti ku orang luar pembelaan bangsa terhadap negara anak ieu nu ditakuti Indonesia emang kumaha gitu di Indonesia mah di Indonesia mah atuh kadeuleuan ku urang luar negeri aya huru hara bae geus golok deui kieu bae nyong menang nyaho eleh mah geus kieu bae
Indonesia hebat biasa. Ya di Papua itu lamun urang teu ditahan, beuh beak ujianan. Tapi ditahan demi kebangsaan, persatuan umat, ulah sampai huru-hara. Sebab naon? Lain Papua nu bergerak, bendera nu berkibar, bendera Israel. Iya nu dideuleu ku urang. Bari di Papua lain sakadar eta nu terjadi. Unggal kabupaten terjadi ekses-ekses. Masa sih orang terpancing antep sebab mayoritasnya Kristen. Ngan orang memohon ke pemerintah ndek datang ke Iraha Papua di urusanana. Tinggal segitu doang ke pemerintah teh. Walaupun mayoritas tapi unggal kabupaten aya musliman, aya mukminan di dinya teh kuat deui lain lalagaan. Lain saeutik jeung lain kakarak eta anu terjadi penganiayaan terhadap muslim di Papua. Mentak sebab terjadi eta urang kapancing ulah babari deuk ngajegurkeun mah tetapi urang persatuan bangsa umat deuk dikumahakeun. Ingat ka leluhur Bung Karno, ingat ke leluhur NU, ingat ke leluhur urang Kiai kitu di Muhammadiyah, kitu Kiai Dahlan, Kiai Muhammad Dahlan. Saruanya untuk mempersatukan bangsa negara jeung para kiai-kiai di zaman kemerdekaan. Masya Allah kari. Kuari urang dek diacak-acak ulah tuh tenang. Engke aya waktuna lamun sekian persen rusakna. Ieu kakarak mulai. Atuh mustika Bung Karno ge aya keneh. Nemantak engke ge aya deui. Kamari ge aya Soekarno urang dinya teh tapi teu gagah. Ngaranna mah Soekarno. Alah, tapi ngomong pepeleyean segala rupa. Nah, yalalawida dapat zakatin ilal bugot. Andai kata Ki Zaid ngaku bahwa geus mikeun zakat ka kelompok bugot, berarti ieu hukum Islam di negara syariat khalifah, berarti anu zakat diurus secara rapi, dicokot dibagikeun ka fungsina masing-masing. Di urang mah dicokot zakat teh dibagikeun di urang mah. Ieu nu salahna. Ngurus dengan sakadar merekrut doang, adapun membagikan aya fakir miskin nu kabagian zakat di pemerintah tek dikumahakeun si negara nu madak nyen pusing urang. Masnap nangis jelas, asnap nangis jelas atuh teh mah kenaon kitu ngaranna zakat mah, tetapi kan teu kadege sugan Jawa Timur dibikin ke asnafna sugan Jawa Tengah teh jang naon fungsina eta mui nu aya di kabupaten teu bisa noel ka bupati, teu bisa noel atuh ka DPR, fungsi kan eta. Masya Allah, lamun bener dek urusan zakat. Nah ieu mah dibikeun ka bugot, lawida dapat zakatin ilal bugot. Begitu ditanya Zaid, ya bagaimana zakat kamu? Kamu tidak menzakat. Sudah, Pak. Dikemanakan? Saya berikan kepada bugot. Betul? Betul. Panggil anu narimana. Begitu nu narimana benar-benar enggeus. Jadi lain dibikin ke pemerintah, tapi dibikin ke kelompok bugot. Subdiko biyamini. Benerkeun. Ngan dibenerkeunana dua rupa. Lamun teh mah teu dicurigakeun tanpa sumpah. Lamun aya penyurigaan biyamini sumpah. Lamun memang nyana geus teu aya ittiham, teu aya tuhmah, geus teu kudu disumpah-sumpah. Tapi lamun aya keneh tuhmah, sumpah. Suddiqa. Aya tuhmah biyamini. Masya Allah. Cuma sekedar cerita kitab ieu mah koleksi hati we ja pelaksanaanana mah bugot nu ngazakat eueuh. Geus sih banget ngaji bae mentak ieu mah tunduh ieu masalah geus. Masalah geus ieu mah geus. Aduh cenah kieu dikitukeun mah tuh kabeneran cenah teh. Emang sia mah beuki hees beneran. Al jizyatin fala
di negara aya kafir zimmi. Kafir tersebut dipersilakan untuk domisili di urang pakai jangka waktu mungkin setahun, mungkin 5 tahun. Iya per bulana nyana kudu mel, di samping mel bayar diat. Mayar. Aya orang ingin Amerika di Indonesia emang temayar, mayar amankan, temenang kurang diganggu. Ketika orang diganggu kena sanksi. Sebab naon? Nyana mayar di negara orang cicing. Orang Inggris cicing di negara orang zimmi ngaranna. Temenang diganggu gugat ku orang. Lantaran nyana bayar upeti ke negara. Aya orang Belanda cicing di orang. Orang-orang negara luar nu cicing di orang. Eta teh bayar ke negara. Lamun urang hayang nyaho, tanyakeun coba ka ditu ka MPR. Aju menta coba dibere tante urang. Aduh, urang kan nyaho kitu doang mayar bae urang teh nyaho ka mana lumpatna teh bayaran nyana. Suka nyaho cenah sia mah. Pokona mah geus kitu bae lanan. Atuh sabodo. Ke kanyawana mah di akhirat. Itu bae geus. Maksudna atuh sia ka sorga ing ka neraka gitu. Atuh gitu ono. Sabodo atuh, mangga atuh. Di kafir-kafir di negara urang teh barukan teu mayar teh. Mun carita Islam ngaranna jizyat, bayar upeti. Kula boga santri hiji bae ge orang Malaysia, keur ka taun itu boga deui orang Malaysia. Kuari aya keneh di dieu santri orang Malaysia. Eta per bulanna teh kapan nya mah kudu mel. Teu meunang cicing di urang, kudu mel sabulan sakali. Ari diperpanjang kuari bisa belajarna. Aya aturan-aturanana sebab nyana teh bangsa asing cicing di urang. Komo itu mah. Mel teh maya. Aya nu mayar dikolektifkeun langsung dipisah, aya nu mayar teh langsung karena manehanna nama di dieu usaha dan lain sebagainya. Teu aturan pemerintah geus tah. Tuh kos gitu nah mayar ya. Kuari aya si Kristian cicing di Indonesia. Taeta si Kristi orang Inggris agamana Kristen nu mantak dengaranan Kristian. Nyana cicing di negara orang 5 tahun per tahun. Nyana teh bayar upeti ka negara. Kuari ditanya panggil Kristi. Ya. Tahun ini kamu sudah bayar apa belum? Sudah, Pak. Mana tanda pembayarannya? Ini, Pak. Salah bayar kamu. Kenapa bayar bukan ke negara tapi kamu bayar ke Bugot? Ya anggapan saya Bugot itu kan sama di dalam negara. Kirain saya mah dia juga punya aturan sama dengan negara. Andai kata si Kristi dipanggil untuk membayar jizyat upeti, kemudian nyana iya bebeja bahwa nyana geus mayar kumaha eta fala teu meunang dibenerkeun ala sahih nurutkeun kaul sahih. Berita kedua, Bapak Muhali ia dan Ibu Rena candu Curug harap pulang karena Mas Wargi meninggal dunia. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sekali lagi Bapak Muhali beserta Ibu Rena candu Curug harap pulang. Bayarlah uduk na besi teu kabayar. Andai kata pemerintah negor Bapak Kristi supaya bayar dia, ternyata pengakuannya nangis mayarna dibikin ka Bugot fala yusaddaku teu meunang dibenerkeun ala sahih. Sebab jizyat eta adalah iwad daripada tinggalnya di negara. Sementara Bugot
adalah kelompok pemberontak anu bener-bener eksisma pemerintah setempat. Walaupun nyana bebeja geus mayar terhadap bugot, tidak bisa dibenarkan, tetap ieu si Kristi kudu mayar deui ka pemerintah. Sebab ieu pemerintahan anu eksis, sebab pemerintahan negara lain bugot. Wa kaza kharajun fil sahih, kitu kene seperti jizyat kharaj upah. Andai kata di sebuah negara kemudian negara tersebut ngalaksanakeun tentang pertanian, ngalaksanakeun tentang perekonomian, pembangunan pabrik dan lain sebagainya, eta kan kudu bayar terhadap negara. Tanah anu dikelola, pabrik tanahna eta kan tanah negara. Nah iya kudu bayar ke negara. Kuari hasil tanah tersebut ditanya ku pemerintah, atau pajak tersebut ditanya ku pemerintah, padahal pajak batu menang. Iya jizyat kharaj hasil bumi na kan ari pajak mah tetep pesa gitu, ari hasil mah kharaj mah lain. Andai kata urang teh ieu nyewa tanah ka pemerintah atau membuat pabrik tersebut kan di atas tanah, sebenarnya mah di urang mah tanah pribadi. Tetapi karena di negara urang teh kudu aya pajak, nah kuduna mah kieu hasilna sabaraha eta tah hasil tanah tersebut. Lamun berhasil bayar ke negara, lamun teu hasil ulah, sebab boro-boro jang mayar ke negara nyana ge teu hasil. Ieu kan kaharti ku otak urang mun make aturan syariat. Tetapi kan di negara urang mah sia deuk hasil deuk henteu tetep bae sia mah bayar bae ka negara. Ieulah nu teu meunangna. Tah lamun kos kitu mah masalah. Urang teh tani, kemudian aya hasilna. Nah iya hasil tani dibandingkeun jeung modal untung, maka ambillah sekian persen untuk negara. Masalah. Tapi begitu diteliti, aya peneliti khusus, ternyata tatanena teh dibandingkeun jeung kitu modal, ternyata nyana rugi. Ulah dicokot atuh eta tanah teh lantaran boro-boro jang mayar ka pamarentah nyana ge rugi. Kan ngeunah henteu ka otak urang tiis perasaan. Jeung AC mah tiisan eta. Tapi kan tidak mau tahu negara. Nu mantak negara mah bangkrut. Nah, ira di mana ya negara bangkrut? Moal aya nu bangkrut na rakyat. Mantak lamun negara teu bisa ngabangun eta mah negara pangoplo-oplona. Eueur bangkrutna. Pabrik bisa bangkrut tapi bayar pajak mah terus bae. Tanah bisa gambrung ku urang teu bisa ditatanian ku urang, tetapi bayar pajak mah per tahun pan terus bae. Urang teu tani pajak terus, urang tani hasil atau henteu pajak mah terus bae, ku ari batela ge pajak mah terus bae. Kan eta tanu oplo mah itu tah. Geus kajen lah tanggung oplo geus jana geus. Tetapi atuh bangunkeun atuh nu jelas pajak teh tah. Di APBD teh ka mana mestina ieu mah jalan amburadul tukang endog pareupeus. Ieu masalah. Nah, ada ku bangkrut na negara mah di mana ya bangkrut dan negara rakyat nu bangkrut mah. Sebab naon tekanan terus bae. Bayar pajak. Parah. Nu mantak lurah di Surakan bae ge aya naik bae di Mulu dan Surakan. Assalamualaikum. Sak masyarakat. Alhamdulillahirabbil kunaon masyarakat geus paham pasti SPPT kajen goko bae. Mantak masyarakat bupati boro-boro masyarakat bupati naik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi lamun sesuai mah moal dihuhu. Moal masyarakat ke boga etika atuh. Ieu teh melampiaskan uneg-uneg ka bupati lantaran teu akur ieu antara panyokotan pajak jeung pembangunanana. Mantak asal naik bae. Asal naik bae. Asal 5 tahun ka hareup mah moal dadung bisa masyarakat teh. Eta kula mah asa ngadengekeun di mana bae. Asal lurah naik bae masyarakat. Camat bae naik assalamualaikum. Lam. Itu mah lain ngajawab da masinis. Kunaon eta?
henteu aya di hate. Sebab naon? Ditipu masyarakatku seorang camat. Padahal mah camat mah ngan sakadar melaksanakeun teu salah teu naon camat mah. Program anu salah kos kitu camat basa pira tujuanna mangalaksanakeun apa adanya. Teu salah tapi masyarakat geus nyalahkeun bae ka camat ulah. Teu meunang. Nya mangan setengah salahna geja. Ieu keur carita negara urang, na ieu tentang jizat. Wa kadza kharajun fil asoi, ketika seseorang dipanggil untuk bayar hasil bumi, untuk bayar pendirian tentang pabrik, kemudian yana mengaku telah membayar terhadap bugot, tidak bisa dibenarkan, cuma sekedar cerita. Sadaku umatak urang mah eungap, lamun urang usaha di Indonesia emang teu eungap, sabaraha kali bayar pajak urang teh. Pembelian tanah pertama geus kena pajak negara, pembangunan geus kena pajak negara, masuk barang kena pajak, keluar barang kena pajak. Jadi urang teh teu eureun-eureun pajak jeung pajak bae. Wallahu alam maju jeung teu na pajak nu mantak kajen kumaha ge terus bae nyana teh aya dina riba, haram di riba di haram, aya di riba di haram. Teu eureun-eureun pajak terus bae pajak. Komo ekspor impor karak masuk pabrik kena pajak, keluar pabrik masuk eta kena pajak. Engke urang ekspor kuari mah barang teh kaluar diimpor ieu teh pajak deui bae. Engke bahan baku ti luar kena pajak, asup pabrik kena pajak, produksi kena pajak deui, keluar kena pajak deui. Oh glegus ya pajak. Teureun di Indonesia. Sok tanyakeun kan usaha di urang. Masya Allah, mantap. Karyawan dek hayang mahal, gaji nanti bisa. Teu bisa kajian kumaha sebab masyarakat henteu melindungi buruh. Buruh mah geus bae jadi bujangna doang. Nu penting mah pemerintah masuk ke pemerintah jeung ka buruh gedean keneh ka pemerintah. Jen mantap geus kula dibangkrutkeun geus kabeh geus mah hayang usaha geus. Tos cokotan ku sia pabrik aing tah. Nu mana eueuh aing nyeun encan. Aduh Gusti Allah doa. Wa yusaddaqu fi hadin jeung dibenerkeun pengakuan seseorang dina diterapkeun had zaid diterapan hukum kisos kena had. Nah iya ketika ditetapkan hukum had guru dibenerkan ilayas buta bibainatin kecuali tetapatna melalui saksi walhal annahu la asaralahu bari ayat apa kamanehanana tentang hadina awakna eta mah geus lain masalah ketika dibela bahwa manehanana teu mesti kakenaan kuhat berarti salah ngahukuman atuh eta mah kudu dibubarkeun. Adapun memang manehanana mesti kena setelah diintegrasi jelas kakenaan kuhat laksanakeun hadna. Ketika dibela karena manehanana teu kitu sesuai jeung aturanana bahwa henteu manehanana mah atuh teu kudu, maka selesailah tentang cerita bugot. Urang melanjutkan kitabur riddah. Wallahu a'lam. Aya nu nanyakeun masalah Pak Kiai apa hukumnya badal haji. Kedua untuk siapa aja badal haji tersebut. Meureun nya ngadenge nu munggah haji badal meureun nanyakeun teu. Haji ngabadalan moal. Karena nyaho bae meureun. Di ahli sunnah wal jamaah badal hukumnya wajib. Ketika bapak urang maot kemudian can munggah haji, tirkahna aya. Apa itu tirkah? Itu emang sih teu mondok hese. Hese jadi aing ngomong ka kaler ka kidul hese. Tirkah teh harta ditinggal mayit ngaranna tirkah. Oh iya cek aing mondok sia tuh aya nu di pondok bae teu pinter-pinter sebab horenganan lain mondok di kampung pondok kita mah datang ke monar mal pinter. Nah
Aya seorang manusia maut can ka Mekah aya ditinggal na yakne mayit ninggalkeun harta tak eta teh memeh dibagi kudu diselesaikeun heula hiji hutang heula bereskeun setelah hutang aya keneh ditinggal mayit can ka Mekah badalkeun geus aya keneh sesana karak bagikeun ka ahli waris. Aya jelema maot teu boga harta encan ka Mekah antepkeun. Atuh deuk kebang ngabadalan atuh. Eta mah geus antep geus urang nyaritakeun badal teh geus. Anu carita badal teh bapa urang maot aya ditinggalna badalkeun ku anak aya anak maot karunya bapana deuk ngabadalkeun ngahaji heg bae dibadalkeun jang anak lantaran karunya masalah aya mah ditinggalna ditinggalna ja anak ngan bapa deuk ngabadalkeun masalah sebab aya patali nasab tapi lamun kieu mah urang hirup bertetangga jeung batur maot dek di badalan kurang terjadi itu tuh puguh teu karu ngabadalan jana naonan atuh teu bisa kecuali urang minta izin heula ka keluargana mah enggak minta izin ka keluargana gitu. Assalamualaikum oh bapak iya ada apa bapak kamu meninggal iya kemudian ada hartanya enggak ada nah saya